anu jauh ngajauh salam didoakeun sing ka surga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim qala Allahu ta'ala fi al-qur'anil karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا صلوا عليه وسلموا تسليما لا إله إلا الله العظيم أبوك تبايون puji serang syukur kasangkeun ka Gusti Anu Maha Suci ku rahmat sareng hidayah da urang sadaya teh sakumpul dina ieu tempat dina kaayaan sehat wal afiat sehat alhamdulillah shalawat sareng salam urang senggakeun kajujuna urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad Muhammad tujulat kepada kulawargina kepada sahabatna kepada tabi'in tabi'at dari ke urang sadayana salaku umat amin ya rabbal anak kusim kuling itu hormat para alim ulama para tokoh masyarakat para aparatur negara baik sipil maupun militer aku singkuring di pihurumat asati dua usadat madrasah al-fur al-furfan serang sadaya jamaah santriwan santriwati aku singkuring dicintai alhamdulillah dina adayana orang biasa kata satu acan majeng kana acara pokok. Dongkeun, heh. Dongkeun. Sataacan majeng kana acara pokok urang ising ku aosan-aosan salat. Salawat. Taya nu ngobrol. Taya nu pulang anting. Dongkeun. Taya nu ngobrol, taya nu pulang anting. Sadayana ngiringan salat. Wah. Alhamdulillah. Ya acara disponsori ku Sound System Agung Sound System Situraja. Alhamdulillah Pak Hajinya. Alhamdulillah Haji. Sallu ala Nabi Muhammad. Umpan yang teuy. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ali. Kita siap? Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, gitu. Sing semangat, sing semangat, sing siap? Kaide. Sallu ala Nabi Muhammad. Gitu ya. Satu acan dilajengkeun deui karena aosan selawat urang dangukeun demo di barudak. Ya, barudak had. Bisi da eta karasep teh karasep. Apal urang oge deui handap ti nyirian. Nyirian. Nah, kitu nya. Nah, urang dangukeun heula bejegan demo. Kade. Tepuk tangan. Urang dong kira, mau sore hari kira, urang dong kan demo, hadro al purpo, siap? Mari kita dengarkan demo dari hadro al purpo. Tak ya, tak kok ya, sih bener tak kok. Tepuk tangan.